Lencak dadakan, pokoknya mah juara. Ya, jeung lencak. Tuh. Mantap. Terus lawegeun. Habekeun. Halo teman-teman, kembali lagi di channel saya. Sekarang saya berada di rumah. Seperti biasa, saya di sini akan bikin konten. Akan mukbang ya. Jadi saya akan mukbang menu makanan Sunda. Jadi akan mukbang di rumah. Akan mukbang karedok lenca, ada juga jengkol. Tadi di bawah sudah saya disiapkan menu buat mukbangnya. Jadi tinggal digoreng teman-teman. Kalau lenca saya sudah ngambil teman-teman. Jadi kita akan gaskan ngerasa lenca lah pokoknya mah gaskan. Soalnya waktu nangis mepet, soalnya mau hujan teman-teman. Sudah mulai gerimis, sekarang juga sudah mulai gerimis. Jadi kita gaskan heula buat bikin menu buat mukbang. Lanjut. Oke teman-teman, jadi kita akan ngambil dulu buah lenca buat bikin karedok. Mantap. Kita akan bikin karedok lenca. Mantap, masukkan push. Oke, lihat teman-teman, masih banyak karedok lenca dadakan, pokoknya mah juara. Mantap. Push. Aduh. Lihat teman-teman, banyak. Oke teman-teman, masukkan. Masih banyak, lihat. Karedok lenca, kita bikin karedok. Mantap. Mantap. Jadi lencanya di halaman rumah teman-teman, tidak jauh. Keren. Mantap. Bah itu hese euy. Mantap. Basirem bau basirem. Oke, lihat teman-teman, masih banyak, cuman banyak semut. Keren. Mantap. Oke teman-teman, jadi segini juga cukup lah. Kita gaskan lah, mantap. Oke teman-teman, jadi menu buat mukbangnya ada jengkol, mau bikin sambal, ini mau bikin karedok, ada juga tahu, ada juga asin teman-teman. Asin mantap pokoknya mah. Keren pokoknya mah, meskipun sederhana kita gaskan urang gorengan, mantap. Gas. Lanjutlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampurasun. Oke teman-teman, jadi saya di sini akan mukbang, tidak lupa ditemani oleh adik saya Neng Astri. Jadi mukbang menu makanan Sunda sederhana tapi mantap teman-teman. Di sini ada sambal goreng, ada sosin. Namun bahasa Indonesia itu ini? Sosin. Taunya teuing lah. Kecai merenang. Ada juga jengkol, ada tahu, ada asin jamal teman-teman. Mantap pokoknya, aduh mantap. Ada juga karedok yang tadi sudah dijelaskan. Pokoknya mantap weh. Mantap pisan. Pokoknya mah nu utama mah ieu karedok pokoknya mah juara. Aduh bener deh. Lenca jeung tahu mantap. Juara pokoknya kela. Sebelum makan seperti biasa kita berdoa dulu, berdoa dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Tidak lupa juga seperti biasa naon
Dikumkeun ti kulon ti wetan ti kaler ti kidul jos pokona mah mukbang jos juara Aku bismillahirrahmanirrahim. nggak ada ho iya ya. Juara kaler oke kan Karedok. Tah, mantap. Tah. Oke teman-teman. Karedok jeung asin tah. Mantap. Asin ieu Tah, teh urang cobana jengkol. Jengkol aduh ieu sambal goreng. Kana mah rendang oge eleh ku karedok jeung asin. Bismillah. Juara ngeuh. Tuh digalo-galo jeung karedok. Mantap. Tahu. Asin. Asinnya juara. Agak kene asin. Tahu tong hilap. Piteskeun. Corocos tahu. Cara makana asin heula kana sangukeun aduk-aduk jeung leunca karedok leunca Mantap. tuh. Lupa tadi kerupuk tidak kebeli rusuh. Juara. Tambah tahu corocos samit-samit. Mantap pisan, nikmat. Sosin leuwih ngeunah ya. Mantap. Penghijauan. Udek-udek. Ya, jeung leunca. Tuh. Sensasi ngebletrokna kanu nikmat teh. Sudah yang ini kan? Oke teman-teman, jadi kalau saya pengen ikut, diuk dia, cah. Sambal goreng. Terus naonnya ieu teh atuh deui sana teh. Nyalpet teh. Sosin Sunda namanya ieu teh. Mantap. Jadi adik saya Alo yang miluan, hantam. Mantap kan? Jengkol. Asin. Sambal anu beureum. Asin tong hilap. Rencana juara aslinya ya. Nah. Alah, pero pisan. Ya. Mun aya kerupuk ge leuwih ngeunah nya. Asinna. Njos. Sada oge. Mantap. Karedokna nikmat pisan. Aduh asinna enak, asin naonnya ieu teh. Asin, karedok, Asin Jamal. terus galo-galo. Terus Caranya sangat gampang. Tuh. Karedok aurkeun. Digalokeun. Tuh. Digalokeun. Ieu lebih legit pisan. Juara pokoknya. Lalu makan, habak. Jengkol. nikmat. Podok. Asinnya juara ya. Asin TBO om. Asin tili om li om. Hah, lada. Minggu tonton cireng wae antepkeun tuh mah. Mantap. Aduh, tuh. Aduh, mana ieu teh naon bahasa Indonesia na teh teuing pokona mah teh. Sosin. Tin we lah. Dicoelkeun jeung sama lu beureum.
Ada. Juara pisan. Ini. Jengkol. Asin tong hilap. Juara. Nikmat pisan leuwih ti rendang ieu mah duh nyaan. Pokoknya masalah wegen weh. Nah, Tapi rasanya Mantap, tetep bosku. Pedo. sanguna bedoli ka dia. Lapar pisan nih segan lapar ya pokoknya. Ada pisan ya nih. Ada. Joskeun deui tinggal. Tuh, tilep. Tuh. Karedok kesukaan. Tilep sasina. Terus coelkeun. Tong penting asam lada. Mantap. Terus selawegen. Habekeun. Sangguna. Saya begen. Asina hablemkeun. Lah. Nikmat ya. Tahunna lelepkeun. Sosina dadet gana. Keredok deh lenca. Hampura jengkol lain teu ingetnya. Pare heula ieu teh karo jengkol teh. Pare heula karo jengkol ku sabab aya ieu atuh da. Lenca kumaha nih ngeunah. Pulen. Tuh, buat kelekoh kieu sama lenca. Terus pas dihablemkeun teh botok cenah deh. Ngeblesok. Nyaki orang nih. Alah. Legit, nikmat, mantap, gurih nyoy. Lamun lada tong hilap asin we tambul. Asin. Jengkol pulan pisan eh. Dari sangun dia mau dia. Warag abi mah. Warag. Warag. Jadi Warag. sudah warag teman-teman. Kurang dakeun ku kami pokoknya mah dijagaskeun. Lokrak. Alah, iya. Kan ya. Karsap pokoknya bes. Pokoknya mah geus juara weh, wani Korek, diriungkeun. Si karedok lada tambah sambal pedo lada pisan kumaha atuh. Cocolkeun deui we tapi da nikmat. Alah, teu rabeut. Mah cocok tahu. Hana digoreng dadakan. Iya budak teu beuki lada jadi beuki. Dada ieu nya. Oh. Juara kieu tuh. Tilepkeun, puter-puter kadiekeun tuh. Orang tambul lalab nya. Ieu teh lalab anu nikmat pisan. Moal aya nikmatna. Entong handapna pada teuas. Teuas bisi coplok kuntu. Tikel. Anak. Duh, tikel. Coelkeun kana sambal. Alah. Pulen. Tik sama nasa eutik lada. Urang hablemkeun nya. Lalab. Nah. Lagi lebar. Lah, Jos.
Nggak boleh asin ya mas. Nggak pisan asin teh. Tah jengkol gede kieu Ada mah. keren. Abi mah teribetnya. Makan cukup asin lalap. Ah ngus we nikmat. Kayak apa? Alhamdulillah. Barang. Tutup neng ah, sekarang tutup. Nanti ini dihabisin di belakang layar soalnya nasinya habis. Tutup neng. Kabar ya. Sok tutup ah. Sok sahabat YouTube, kepingin hilap, like, comment, share, subscribe channelna Dede Irwan supaya kita makin semangat bikin kontennya, bikin videonya. Kalau ada tantangan atau challenge, boleh challenge kita di komen ya. Nanti kita akan lakuin buat kalian biar selalu menghibur. Atau mau resep makanan yang endul boleh, asal komen dulu. Yuk udah sekian ya dari kami. Disambung lagi nanti sama video berikutnya yang kalau ada challenge dari kalian ya. Sok bismillah, alhamdulillah udah beres. Jangan lupa berdoa lagi. Jangan lupa bersyukur intinya mah sakitunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap, jos jos. Jangan lupa like, comment, Jos. share, dan subscribe Dede Irwan channel. Dadah. Singgar deh milik.